hanya dengan Rp15.000 per bulan, Anda telah turut berpartisipasi dalam menyebarkan dakwah bersama Tarbiyah Sunnah. Barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman mazida wa ba'd. Para wargi kaum dangu radio Tarbiyah Sunnah Bandung di mana we ayana kitu deui radio anu sanes anu ngering gabung kana pangaosan urang enjing-enjing ieu kitu deui para netizen nganggo akun manawe di mana we ayana. Alhamdulillah urang tepang deui dina raraga ngabahas kitab Riyadhus Shalihin susunan Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Orang tos lebet kana bab al-iqtisad fil ibadah. Basajan atanapi sederhana, simpel dina ibadah. Hadis anu katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu an. Ya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngadawuh inna dina yusrun wa la yushadad dinu illa ghalabah. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadawati war rawhati wa syai'in minad dajlah. Rawahul Bukhari. Saur Nabi alaihi salatu wassalam, saestuna agama ieu teh gampang, enteng, hampang, ringan. Teu aya jalmi anu ngabeung beratan dina agama ieu. Kajabi pasti eta jalmi bakal dielehkeun. Moal mampu ngalakukeunana. Kusabab kitu fasaddidu sing bener anjeun, sing lempeng. Nu penting bener dina ngalaksanakeun agama. Ulah kaleulewihi. Wa qaribu wa para ulama hartosna au atau qaribu lamun teu tiasa bener minimalna deukeut kanu bener, caket kanu bener. Wa absyiru sareng garaga lumbira bararagja aranjeun. Wasta'inu bil ghadati war rauhah wa syai'in minad dajlah sareng prak nyuhunkeun pertolongan ka Allah nalika araranjeun ngalakukeun nyanyabaan boh dina enjing-enjing, boh dina nalika siang, boh nalika wengi. Hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Bukhari dina kitab Sahih Bukhari. Hadisna nomor 38 kalawan sanad anu sahih. Dina riwayat anu sanes anu oge ku Imam Bukhari, Nabi natelakeun saddidu wa qaribu wagdau warauhu wasyai'u minad dajlah al-qasdu al-qasda tablughu. Gera lempeng atau bener anjeun dina ngalaksanakeun agama atanapi nyaketan. Tur saur Nabi sallallahu alaihi wasallam wagdau hartosna lakukan perjalanan di awal siang. Teras warruhu hartosna lakukan perjalanan di akhir siang nalika sonten atanapi wasyai'u minad dajlah lakukan perjalanan di akhir wengi. Al-qasad simple sederhana anjeun bakal dugi.
Saur Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, nu dimaksud henteu dibeungbeuratan agama ieu kajabi bakal eleh hartosna jalmi anu ngalaksanakeun agama ku cara anu berat, maka eta jalmi bakal lemah moal mampu, akhirna bakal liren, akhirna bakal kena ku capek, bakal kena ku rasa berat, ku rasa wegah, ku sabab masang target anu kalintang abotna, akhirna bakal liren. Ya hartosna eta jalmi bakal eleh, dielehkeun ku agama anu dibeungbeuratan. Contohna wae umpamananya tahajud. Tahajud itu pelaksanaan tinu agama. Kena Quran dijelaskan, dina hadis dijentrekeun. Terus ditarget, pokona mah sawengi sakali tahajud minimal 3 jam. Gugah umpamana jam 1. Beres jam 4. Kitu terus. Saya teu saya. Naon sababna? Sabab ya jalmi ngabeungbeuratan diri. Lamun teu 3 jam asa teu tahajud. Mohon mun kondisi iman sareng kondisi fisik ngadukung. Tapi teu salalamina kondisi iman sareng kondisi fisik urang teh fit henteu. Jadi pas umpamana ayeuna nuju sehat, nuju fit, nuju sumangat, iman oge naik, laras nikmat 3 jam tahajud. Tapi nalika ngalaman iman turun, ngalaman fisik oge kondisina turun, kabayang gugah taduh kudu 3 jam wegah abot, akhirna naon, akhirna liren. Itu deh umpamana contoh maca Quran ditarget pokokna 3 juz sadinten teh 10 dinten kadah beres gitu terus ditarget kalawan target anu ketat, akhirna ya jalmi ngaros berat dina hiji waktos, akhirna liren tur ninggalkeunana. Ya salah sawias contohna, makana Nabi SAW netelakeun la yushadad dina ahadun illa ghalabah. Maksudna ghalabahud din wa ajiza dzalika al-musyad an muqawamatid din likathrati turuqihi. Hartosna eta jalmi bakal dielehkeun ku agama ya akhirna lemah teu tiasa deui ngalaksanakeun ieu agama. Alim ku sabab wegah. Tapi saur Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saddidu wa qaribu. Nu penting bener, sanaos basajan. Sanaos simple, sanaos eta teh enteng turingan. Umpamana wae ngalakukeun tahajud 1/2 jam. Maca ayat atanapi suratna nu teu panjang-panjang teuing. Umpamana 2 rakaat 5 menit kali 11 rakaat 55 menit atos weh. Panjang teuing mangga dikurangan. Umpamana wae 2 rakaat 5 menit berarti lamun 11 rakaat mau ukur ya 1/2 jam lah. Janten enjing nate teu wegah deui. Nya syukur lamun tiasa ditingkatkeun. Kalawan konstan henteu ngaros berat, tapi nalika umpamana iman naik mah enggak taekeun sajam.
mangga taeken 2 jam. Tapi nalika umpamana rada leuleus ye anggar gugah, tapi cekap ngan 1/2 jam we. Ulah tetap ditarget. Pokona mah lamun teu 2 jam mah teu puas, asa teu tahajud, ulah kitu. Tah Nabi SAW netelakeun wagdau wa ruhau wa syai'un minad dajlah. Hartosna lakukeun perjalanan boh di awal dinten boh di akhir dinten, sonten maksudna. Janjing atanapi sonten atanapi wengi. Sari Imam An-Nawawi wa hadza isti'arah wa tamthil. Ieu teh kecap injeman. Ieu teh perumpamaan. Naon hartosna anjeunna Imam An-Nawawi netelakeun ista'inu ala ta'atillahi azza wa jalla bil a'mali fi waqti nasyatikum wa faraghi qulubikum bihaitsu tastalidzuna al-ibadah wa la tas'amun wa tablughuna maqsudakum. Hartosna prak menta pitulung ka Allah dina ngalaksanakeun kataatan ka Allah azza wa jalla ku ngalaksanakeun amalan-amalan nalika anjeun nuju nasyate sumangat teras nuju hate oge bersih sehingga anjeun bahasa barudak ayeuna mah enjoy dina ibadah. Ngaraksanak ngarasakeun nikmat dina ibadah wala tasamun anjeun teu ngarasa bete, teu ngarasa jenuh, teu ngarasa capek, teu ngarasa hararyam wa tablughuna maqsudakum terus anjeun tiasa ngahontal nu dipimaksad. Kama annal musafiral hadiqa yasiru fi hadhil awqat wa yastarihu wa huwa wadabatu fi ghairiha faisil maqsud bi ghairi tab. Ilir ibarat anu musafir nyanyabaan teras angkat dina waktu-waktu anu raos umpamanya dina waktos enjing-enjing teu panas angkat atanapi sonten tos teu panas atanapi wengi terus istirahat sareng kendaraanana nalika memang dibutuhkan istirahat. Nalika sumanget keneh mangga, nalika tos sape mah istirahat heula. Tos beres istirahat fresh day mangga lajengkeun deui engke capek deui ulah maksakeun istirahat teh sehingga dugi ka tempat tujuan tanpa ngarasakeun boh kacape kapegel sareng satrasna. Upami zaman baheula kendaraan teh kuda maksakeun angkat oge teu matak bahaya. Paling bahayana naon? Bahayana teh capek kudana, capek urangna anu numpakanana akhirna tumbang di jalan, teu damang di jalan. Bahayana teh aya anu ngurus teh aya jalmi tebih ka ditu ka dieu da baheula mah jarang jalminya. Ayeuna kendaraan teh sanes kuda. Kuda mah aya nyawaan. Diantep karep masih tiasa jalan kunalurina tiasa we lempeng tapi ayeuna kendaraan teh mobil motor tos capek tos ngantuk dipaksa dibelel-belel nah nu kajantenan cilaka nabrak boh nabrak mobil batur boh nabrak pilar nabrak naon wae anu matak ngabahayakeun. Hoyong enggal-enggal dugi tapi malah tiasa ngalaman kacilakaan. Tah ibarat kitu ibadah. Ulah dugikeun ka digeber diporsir. Dugikeun ka ngaros berat kusabab hoyong pahala anu ageng tapi ngan sakali dua kali sadinten dua dinten katiluna mah geuning capek akhirna mah naon liren dina ibadahna. Sakieu enten mun ibadah nanti anu sunnah seperti tahajud, seperti maca Al-Quranul Karim, seperti saum sunnat
Ayeuna lamun umpamana anu wajib sapertos salat wajib lamun kuring mah salat wajib minimal 1 jam. Mama umpama ibu-ibu nu nyalira di bumi dari bapak-bapak maka masjid. Mama netepkan target pokoknya fardu sareng sunnahna 1 jam minimal. Akhirna lamun teu 1 jam teh asa teu salat. Akhirna wegah setiap pada salat 1 jam. Akhirna liren. Gak bahaya. Tah ieu ngandung hartos agama teh gampang teu berat tur teu kenging dianggap berat. Inna dina yusrun. Hartosna agama anu dilungsurkeun ku Allah ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kadah diamalkeun ku para hamba eta teh sarena gampang teu aya anu susah. Allah netelakeun na surah Al-Baqarah 185 yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah mung mikahoyong karinganan ka kanggo anjeun. Henteu mikahoyong hal-hal anu berat. Kitu deui nalika Allah azza wa jalla marentahkeun wudu sareng ibak tina junub. Kitu deui nalika marentahkeun tayamum nalika teu aya cai atanampi nalika teu damang mangga tayamum. Teu kadah wudu teu kadah ibak sanes nuju junub nalika bade salat teu kadah ibak teu kadah wudu. Boh teu aya cai atanapi nuju teu damang teras Allah netelakeun ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min haraj. Allah alim ngajadikeun atau masian kasulitan kabeungbeuratan kanggo araranjeun. Kitu deui dina surah Al-Hajj ayat 78 Allah netelakeun wajahidu fillahi haqqa jihadi wajtabakum wama ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Surah Allah prak anjeun geura jihad di jalan Allah kalawan jihad anu saleresna. Mantena tos milih araranjeun tur Allah teu ngajadikeun hal anu berat dina agama ieu. Katerangan-katerangan eta nunjukkeun yen agama ieu teh gampang tur memang realisasina kanyataanana gampang. Lamun urang mikir ngeunaan ngemutan ibadah-ibadah harian dina sadidinten. Orang bakal mendakan umpah salat anu 5 waktu. Gampang. Sanas 17 rakaat tapi teu sakaligus. Tapi dibagi dina waktu-waktu anu pas. Kalawan jumlah rakaat anu oge pas dina waktu eta. Di ngawitan ku toharoh heula. Bebersih badan fisik atanapi bebersih hate. Bebersih fisikna wudu. Setiap bade salat. Sabada wudu. Sabada orang nyandak wudu. Teras mayun ka kiblat. Teras orang ngadoa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tiasa cekap dugikeun kadinya. Tiasa nami Allahumma ij'alni minat tawabin wa ij'alni minal mutatahhirin. Wudu ku cara ngawasuh bagian-bagian tertentu dina badan urang eta ngabersihkeun badan teras 2 kalimat syahadat doa saatosna ngabersihkeun hate urang teras salat. Gampang. Kitu deui zakat. Lamun orang mikirkeun zakat rukun Islam anu katilu ieu. Orang bakal ninggal zakat teh gampang. Kahiji harta anu wajib di zakatan teh mengukur harta anu memang dikembangkeun ku urang, digolangkeun. Sapertos dagang umpamana. Anapun harta nu sanes henteu.
Contohna umpamana harta anu berkembang teh nu didagangkeun digolangkeun atau napi mungkin nu disimpan tapi hargana naik sapertos contohna emas sareng perak perhiasan. Anapun lamun anu digunakeun sadidinten ku urang boh kendaraan, boh bumi, boh parabotan, sanos kendaraan, bumi, parabotan eta teh langkung awis hargana tibatan emas perak. Kendaraan ratusan juta tapi ku urang dianggo. Aya nu miliaran oge. Bumi gitu aya ratusan juta aya nu miliaran oge. Parabotan oge seueur anu ararawis. Eta mah dianggo sadidinten teu wajib dizakatan. Sakumaha pidauh Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa 'alal mu'mini fi 'abdihi wala farasi shadaqah. Daya kewajiban zakat kaum mukmin boh ngeunaan hamba sahayana boh kudana tungganganana kendaraanana. Hamba sahaya kalebet harta biasa diical tapi teu wajib zakat sabab dianggo sadidinten di piwarang itu di piwarang ieu. Kitu deui kendaraanana. Boh kendaraan mangrupi binatang saperos kuda onta keledai zaman baheula atanapi ayeuna mah mobil umpamana atanapi motor maka teu wajib dizakatan. Kitu deui sadayana parabotan nu aya di bumi sapertos kasur, sapertos kulkas, sapertos mesin cuci, sapertos alat-alat masak anu mewah dianggo sadidinten maka henteu aya kewajiban zakat. Kitu deui jumlah nu kedah dizakatan teu sadayana teu setengahna tapi mung ukur 2,5% atanapi 1/40. Namun umpamana urang ngagaduhan harta umpamana sisimpenan artos 40 juta kaluarkeun 1 juta enteng ngan 2,5% henteu sadayana. Kitu deui mengukur sataun sakali henteu unggal dinten henteu unggal sasi. Komo Nabi SAW ngajamin eta harta anu dizakatan harta anu dikaluarkeun sedekahna sanes ngurangan tapi nambahan. Bakal nambahan di dunia, bakal nambahan di akhirat. Secara logika, hitungan matematika orang, lamun aya artos 40 juta, keluarkan 1 juta satahun, aduh kurang, jadi 38 juta. Orang terang yen eta teh ibarat pamancing. Lamun umpamana orang hoyong nguseup lauk, keluarkan modal meser usepna, meser jejerna, meser joranna, meser oge umpanna. Ku cacing nu gratis mah enggak. Tapi aya mah hese komo di kota mah. Tapi lamun umpamana modalna dengan ukur sakedik itu ya paling lauk emas, paling lauk nila. Lamun ka laut moal tiasa. Kalaut dicapluk ku umpamana kakap oge atas pegat atuh. Maka lamun hoyong umpamana kenging lauk anu 10 kilo di laut umpamana. Kamu aya nu sageung jalmi. Maka modalna oge kedah naon? Kedah langkung ageung deui. Hayang kenging ageng tapi modal ali teu tiasa. Nya urang kedah gaduh parahu dari tengah laut moal di sisi pantai atuh nu kitu mah nya. Kadah mau ngamodalna mungkin 100 juta mungkin miliaran tapi sakali kenging wow. Bodag.
Atanapi bisnis namun umpamana orang modal nangan ukur ratusan ribu ulah ngarepkeun kenging untung puluhan juta. Dagang bala-bala umpama 200.000 modalna. Nah untungna tiasa 1 juta mal mungkin. Ya paling 100.000 oge. Namun laris manis Tanjung Kimpul barang habis duit ngumpul. Tapi lamun umpah orang hoyong untung miliaran modalna miliaran atuh nya. Tapi bisnis eta mah aya resiko rugi. Sedekah mah moal aya resiko rugi. Namun orang hoyong di pasihan babalas nu langkung ageng ti Allah kaluarkeun langkung ageng. Tang miharap orang umpama gaduh artos juta-juta, puluhan juta infak sedekah nangan ukur 10.000, 20.000 ge ku Allah digentos puluhan juta tong miharap. Namun orang hoyong digentos ku Allah digampangkan rezekina miliaran kaluarkeun ratusan juta. Infak sedekah atau zakat saperusna karar itu nya. Nabi SAW netelakan mana qasad sadaqatun min malin. Moal ngurangan sadaqah teh tina harta orang. Harta orang moal ngurangan ku sabab sadaqah malah nambihan. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan jalmi anu ngainfakkeun hartana di jalan Allah itu ibarat hiji binih dipelak terus jadi 7 batang, setiap batang ngalahirkeun 100 binih. Hiji batang 100 binih ya 7 batang jadi 700 binih. Tina hiji binih 700 kali lipat ku Allah dibayar. Dipasihkeun deui ka eta di dunia ya, sanes di akhirat. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanah yudha'afu lahu wa lahu ajrun karim. Sajalmi anu masihan tambutan anu sae ka Allah hartosna infak sedekah. Ku Allah bakal dilipat gandakeun balasana di alam dunia tur eta jalmi bakal keng pahala ageng nu mulia di akhirat. Dunia akhirat. Moal ngurangan sedekah urang teh. Harta urang teh ku sedekah teh nya. Jantan anu ngurus nu ngatur rizki dugina rizki ka orang teh Allah. Tur Allah tos ngatur cara supados orang kenging harta maka infakkeun sedekahkeun harta nu aya ku Allah bakal ditambih 700 kali lipat. Eta masalah zakat. Zakat gampang. Kitu deui saum. Kalintang gampang na teu unggal tahun, teu setiap setengah tahun, tapi mengukur sabulan dina satahun. Tur kieu ge gampang lamun umpah urang teu damang mangga buka. Lamun urang musafir mangga buka. Lamun ibu nuju hamil nu menyusui upah disandak hamil teh bahaya mangga buka tuang leut. Engke teu mampu dikodok teu sawios gentos we ku fidyah. Fidyah ge teu gaduh mangga bebas. Saum teu tiasa ngodoan teu mampu, fidyah oge teu mampu atos bebas. Lamun leres-leres teu mampuna. Kitu deui haji walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah terus ngawajibkeun ka manusia haji ka Baitullah lamun mampu di jalanna. Saha jalmi anu teu mampu secara fisik umpama mungkin teu damangan, mungkin teu sepuh pisan. Tapi mampu secara harta mangga gentos ku batur badalkeun, dibadalan kaluarkeun artosna kanggo haji panghajikeun. Tesawios, tapi lamun sagala-gala teu mampu, harta teu mampu, badan teu mampu, atanapi badan mampu tapi teu gaduh harta, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
maka teu kedah sawios teu kedah haji. Teu dosa teu haji oge. Sanes eta rukun Islam. Naon sababna? Sabab teu mampu. Ta eta contoh rukun Islam anu 5. Jadi intina mah agama ieu teh gampang. Henteu susah tur teu berat tur teu kenging dibeungbeuratan. Malah nalika ngalaksanakeun salat anu 5 waktu tapi teu mampu ngalaksanakeun kalawan normal. Kusabab teu damang, kusabab leuleus, teu tiasa bari tatih mangga calik. Bari calik teu tiasa mangga ngagoler. Bari ngagoler teu tiasa ngagerakeun anggota badan mangga ku isyarat. Nabi SAW netelakeun salli qa'iman fa illam tastati fa qa'idan fa illam tastati fa ala jambin. Anjeun salat bari tatih, lamun teu mampu bari calik. Lamun teu mampu oge mangga bari ngagoler. Agama ieu gampang. Jadi Nabi alaihi salatu wasallam netelakeun walai yashadad dina ahadun illa ghalabahu. Teu aya jalmi anu ngabeungbeuratan tina agama ieu kajabi eta jalmi bakal eleh. Bakal ngalaman naon? Ngalaman kaharoream kana. Maksud ngabeungbeuratan teh ngalaksanakeun kewajiban atanapi syariat agama ieu sanes anu hukumna sunnah tapi kadarna ngalangkungan tina kamampuanana. Akhirna liren. Akhirna wegah, akhirna ngalaman kacape, akhirna ditinggalkeun we eta agama teh. Binasa we eta jalmi. Sakumaha pidauh Nabi SAW dina hadis anu ku urang tos dibahas dina dinten Ahad anu kamari, halakal mutanatti'un. Binasa jalmi anu mutanatti'un. Anu kaleulewihi dina ngalaksanakeun agama. Oke, aya tuh dina hadis sababaraha hadis anu salajengna. Nalika Nabi SAW lebet ka masjid. Aya tali anu nganteng di masjid teh. Tali we ditalikeun. Nganteng ti dinding ka dinding. Ku Nabi SAW ditaros, ieu teh tali naon? Diwaler ieu teh tali kanggo salah sawios istri Nabi SAW. Kanggo salat wengi. Salatna panjang lamun cangkel, lamun capek, muntang kana tali eta ngagulayun kitu tah. Muntang we supados anger tiasa tatih. Jadi ngalakukan ibadah ngalangkungan kemampuan kondisi fisikna. Ditegur ku Nabi SAW. Ulah kitu teuing. Agama ieu teh gampang. Tahajudna memang disyariatkan, tapi kadarna ulah kaleulewihi. Ulah nganggap berat kana agama ieu. Dumasar kana hal eta maka agama ieu teh pada hakikatna teu berat, gampang tur ulah dibeungbeuratan nya. Tah ieu penjelasan hadis ieu urang teh asan ngabahas kana faedah pelajaran anu tiasa dicanak tina hadis ieu. Engke insyaallah faedahna urang bahas dina dinten Ahad anu bade dongkap kanggo ayeuna masa kitu heula anu kapihatur. Sateasan urang nema kana tanya jawab engke urang bakal aya jeda heula ti operator. Sabada eta urang teraskeun kana tanya jawab. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Mangga. Alhamdulillah, hatur nuhun ka pangarsa Ustad nutos medar ngeunaan agama teh teu berat. Mangga para wargi upami bade naros tiasa nelpon langsung ka 022 8 genep 2 genep 37 atanapi WA ka 08 hiji 08 hiji 227 hiji 47 genep sakali deui 08 hiji 227 hiji 47 genep. Mangga Ustad aya telepon Ustad. Tos lebat mangga
tisaha di mana? Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Baitul Maros, Ustaz. Mangga. Upami waktu Nabi Adam sareng Hawa sareng Iblis dikeluarkan di surga, Ustaz. Tapi di Quran kalimat teh ieu teu musanna. Qala bitu minha jami'an. Dan kan anu dikeluarkan tiluan tapi kalimatnya musanna qala bitu. Dan paterasan kumaha Ustaz teh dan benten ke dalam tabis di Quran sareng anu dikeluarkan teh jalmi tapi nganggo kalimat musanna. Haturun Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak adenya. Pak Ade Taufik di Selacau. Barakallahu fik. Ihbita minha jami'an. Turun anjen duaan. Ti surga kalawan babarengan. Nah ngagunakeun kalimat musanna atanapi tasniyah duaan. Padahal nu dikaluarkeun tiluan Adam, Hawa sareng Iblis. Adam Hawa bapak sareng ibu urang sadayana. Iblis bapak sadayana bangsa sadayana setan ti kalangan bangsa jin. Iblis bangsa jin. Sakumaha pidawah Allah fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Nalika dipi orang sujud ke Adam sadana sujud kajabi iblis kana minal jinni. Iblis teh bangsa jin. Fafasaqa an amri rabbih tapi jin ieu duraka ka Allah. Jadi dikeluarkan tiluan tapi ngagunakeun musanna. Musanna teh duaan. Turun anjeun duaan sasarangan. Kumaha walarana diterangkan ku para ulama sabab anu dipiwarang turun teh jenis makhlukna. Dua jenis makhluk, jalmi sareng jin. Duanana diciptakan ku Allah kanggo ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati kami nyiptakeun jin sareng manusia kajabi kanggo ibadah. Jadi dua jenis makhluk ya, hei manusia, manusana Adam sareng Hawa. Hei bangsa jin, jinna iblis. Keluar dua nana. Keluar dua jenis makhluk ya. Di surga babarengan. Kusabab kadorakaan. Tayanu jadi cukang lantaran digunakeunana naon? Isim tasniyah. Atanapi dhamir tasniyah. Dhamir anu nuduhkeun dua. Sanes jama. Sanes ihbitu tapi ihbita. Turun duaan anjeun maksana duaan teh dua jenis makhluk jalmi sareng jin. Wallahu a'lam bissawab. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana olarana. Maka WA Ustaz ti Abu Ibrahim di Lewi Gajah. Ustaz kengeng teu istri nyarios kacarogena. Terima kasih malaikatku nyeros kitu teh refleks sanes direncanakeun. Apakah saena dilarang atanapi wios wae da sama-sama diketahui sanes bade nyarupakeun sareng malaikat bahasa hiperbola hungkul. Mangga Ustaz. Iya hiperbol. Lebay bahasa orang bahasa barudak aya namanya. Kengeng teu ngucapkeun malaikatku. Kasaha ka mungkin ka caroge atanapi caroge ka istri atanapi sepuh ka murangkali. Kadang-kadang aya murangkali masih balita atanapi mungkin yuswana sababaraha sasih lucu. Gelis atanapi kasep bersih bodas kitu tanya. Dati acan ameng kaluar. Terus disebut malaikat kecilku. Hiperbol. Sami sarang umpamana ucapan-ucapan ungkapan-ungkapan anu sanes. Sepertos buah hatiku,
sapertos pahlawanku, sapertos umpamana wae ieu mah da ibarat ndog kokonengna kitu tah. Kengeng teu masalah. Sabab eta mengukur tamthil atanapi tadi isti'arah. Isti'arah teh naon? Isti'arah teh kecap injeman. Kecap tambutan, nambut kata-kata endog kokonengna kanggo nuduhkeun kalintang berhargana ieu murang kalih kanggo urang. Sapertos berhargana kokoneng endog eta paling inti, paling raos, paling tinggi proteinnya merenya ya. Sanes berlemak tapi diabaikan eta nama. Ieu mah da matahariku umpamana. Kengeng teu masalah. Tapi lebay. Nah, namina hiperbol tadi. Dumasar kana hal eta maka teu masalah nyebutkan engkau adalah matahariku, engkau adalah pahlawanku, engkau adalah buah hatiku, engkau adalah malaikatku. Teu masalah. Sabab anu disamikeun teh nileina. Sanes makhlukna. Teu aya umpamana jalmi disebutna ieu mah budak teh lir ibarat kokonengna dina endogna. Terus budak teh ngamuk, "No, kuring disaruakeun jeung nu beuleud koneng." Teu aya. Sabab sanes bentukna anu disamikeun. Tapi nileina nya teu masalah. Jadi teu kedah di naon dicarek isi nyebutkan engkau adalah malaikatku. Wallahu a'lam. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana aya telepon Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Di saha di mana Ibu? Di Cimahi, Ibu Alfi. Mangga Ibu Alfi. Ustaz, pami tahajud langkung saya opat-opat tilu atanapi 2 kali teras hiji. Iya. Ya? Itu ya Ustaz ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Alfi di Cimahi, barakallahu fiik. Upami patarosana langkung saya mana? Langkung saya anu dua-dua. Sebab Nabi SAW natarakan afdalu qiyamil lail masna. Sautama-utama qiyamul lail dua. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Diberikan ke 4 kali. Eta tahajudna. Teras witirna oge dibagi 2 hiji. Dan 11 teh 5 kali hiji. 5 plus hiji. Dugikeun ka nalika hadis sahih riwayat Imam Bukhari sareng Imam Muslim ti Aisyah radhiyallahu anha. Ya Nabi SAW tara ngalakukeun salat wengi boh dina Ramadan boh di luar Ramadan langkung ti 11 rakaat. Yusolli arba'an la tas'al an husnihinna wa tulihinna. Anjeunna salat 4 rakaat. Tong ditaros ngeunaan panjangna sareng saena, pasti panjang pasti sae. Teras 4 rakaat deui, tong ditaros saena sareng panjangna, teras 3 rakaat, 4 tilu. Nah, ia bertolak belakang sareng ucapan Nabi nyalira anu netelakeun pang afdalna salat wengi 2. Tapi anjeunna 4 tilu. Ia nuduhkeun 2 hal. Hal anu kahiji kenging 2 hiji teras kenging oge 4 tilu. Anu kahiji kaduana sapalih ulama saperti Syekh Al-Utsaimin rahimahullahu taala netelakeun hadis Aisyah tadi oge sanes nuduhkeun 4 tilu tetep 2 hiji. Jadi disebut 4 rakaat eta teh 2 ngan 2 rakaat nu kahiji tos salam langsung ngadeg deui. Langsung takbir deui.
2 rakaat deui, 102 rakaat nu kadua istirahat rada panjang, rada lami. 100 istirahat upami rakaat 2 rakaat nu kahiji sareng nu kadua mah teh istirahat begitu salam langsung ngadeg. Langsung natih-tatih deui. Tos 2 rakaat nu kadua nambe istirahat rada panjang. Tos fresh deui nambe angkat deui. Tatih deui 2 rakaat panjang salam langsung ngadeg deui 2 rakaat panjang istirahat deui. Jadi we disebut opat-opat tilu. Padahal no opat-opat eta teh dibagi 2. Disebut 4 rakaat sebab antara salam nu kahiji sareng takbir 2 rakaat nu kadua teh jeda. Tati 2 rakaat nu kadua ka 2 rakaat nu katilu aya jeda nu panjang. Maka disebut opat-opat tilu sehingga 2 hadis ieu teh tiasa dikompromikeun teu saling bertolak belakang. Tapi tina hadis ieu urang teu nyalahkeun ka jalmi anu opat-opat tilu. Tapi anu langkung afdal 2 hiji sakumaha pidauh Nabi alaihi salatu wasalam afdalu qiyamil lail mathna pang utama-utamana salat malam salat wengi eta 2 ya wallahu a'lam. Mangga deui. Alhamdulillah turun Ustaz kana walarana nema kana WA di Ustaz. Nana di Bandung. Assalamualaikum Ustaz, izin bertanya. Saya punya teman, dia mengerti masalah agama, tapi masih sering chat dengan mantannya. Bagaimana hukumnya, Ustadz? Nuhun, Ustadz. Iya, aya rencangan anu naros teh? Nana di Bandung. Gaduh rencangan, faham agama, tapi sok ngechat, chatting sarang mantan istrina gitu terus cerai gitu terus nah kenging teh hukum asal ngobrol antara istri sareng pamaget mubah kenging hukum asal. Nah Nabi SAW sok ngobrol sareng istri sok sumping istri ka Nabi SAW teras naros ku Nabi dilayanan atau Nabi temenang ka itu tak gitu dilayanan diwalar patarosanana ia nuduhkan kayak gitu deh para sahabat sok sumping ka istri-istri Nabi naros ngenaan agama naros ngenaan kebiasaan Nabi SAW di bumi sok diwalar ngobrol istri sareng pamaget hukum asal mubah. Mung aya batasan. Jaga tah pandangan. Surah Allah, qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim. Qul lil mu'minat yaghuddna min absarihin. Itu An-Nur ayat 30 sareng 31. Jalma mukmin bah pamaget bah istri kedah tungkul tah ulah neuteup lawan jenisna. Ngobrolna tungkul atanapi ninggal ka arah anu sanes. Teu sopan atau mending dianggap teu sopan tibatan jadi fitnah jadi dosa. Mending disebut sopan tapi dosa atau mending disebut teu sopan tapi terhindar tina fitnah. Mending disebut teu sopan ku balaria ku batur malah salaresna mah lamun neuteup pameun teu atanapi rarai batur teu sopan da batur anu diteuteub teu tiasa naon namina teh erek sekeng tiasa saltingnya. Kadang-kadang aya jalmi anu teu suka terido lamun manehana diteuteub. Tah siga kitu nya. Jadi sopan teuna numutkeun jalmi benten-benten. Maka patokanana syariat. Sar syariat kitu. Sar syariat kieu. Sar syariat tungkul. Ghadul basar laksanakeun. Eta nu paling sopan. Tah janten kenging. Komo deui henteu patepang mengukurna telepon ka kuping sora.
Sora istri henteu aurat salami normal wajar. Nambe jadi aurat lamun digenit-genitkeun, dicentil-centilkeun, dimanja-manjakeun. Nambe eta haram. Wala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Hai para istri ulah ngagenit-genitkeun suara aranjeun. Ke pamagat ngaraos terfitnah ya. Ku suara anjeun. Tapi lamun normal wajar, para istri Nabi oge sok nyarios ka para sahabat. Para sahabiah istri oge sok naros ka Nabi SAW. Kamu deui teu ninggal wajahna saperos lewat telepon. Kamu deui henteu aya suarana mengukur chatting. SMS-an, WA-WA-an, atau napi nganggo media sosial anu sanes bos sareng mantan, bos sareng anu sanes hukum asal kenging. Kajabi konten isina naon anu dichattingkeun. Namun umpamana hiji pamagat chatting sareng mantan istrina heugeusina wajar normal, lempeng-lempeng wae saperos kumaha budak urang sehat henteu. Aya pangabutuh teu upaya pangabutuh sabaraha kayak ku kuring dikirim eusina normal wajar maka kengeng eta mah boh ka mantan boh ka istri anu sanes sim kuring sering kengeng WA ti istri-istri sajabi ti ikhwan ti akhwat oge aya tapi eusina naon eusina teh naros ngeunaan agama konsultasi masalah sanes ku sim kuring tara dijawab lamun bade naros mangga telepon sing saha anu naros ngalangkungan WA, SMS atau napi di Instagram kadang-kadang naros surhat panjang macana ge haroream kamu ngajawabna kedah ngetik eta lamun saurang aya 10 urang sadinten lieur. Kapungkur mah waktu zaman SMS sok diwaler. Nah nu kajantenan sadinten tiasa puluhan tiasa ratusan dugikeun ka heng. Madarat akhirna tara dijawab. Mun bade konsul atana pinaros telepon langsung insyaallah diangkat. Tajanten teu nanaon salami eusina henteu ngandung hal anu dilarang ku agama. Nembe upami chattingna eusina terlarang nembe jadi haram teu kaeng. Janten sanes chattingna nu masalah tapi eusina nya wallahu a'lam bissawab. Mangga. Assalamualaikum Ustad sareng Hendra di Bandung. Ustad abdi gaduh rerencangan bisnis pom mini kadienakeun name terang aya undang-undang atanapi aturan yen ieu teh ilegal. Ari emutan anjeunna mah ieu teh jual beli biasa wae. Kumaha saena Ustad teraskeun atanapi liren. Jazakallahu khairan. Ya wa jazakallahu khairan. Hendra nya di Bandung. Barakallahu fik. Muka usaha pom mini. Maksudnya pom bensin gitu ya. Tapi anu hiji gitu eta ilegal. Laras wallahu alam sim goreng terang nah legal nah ilegal nah kenging nah teu kenging. Sebab pom mini saperos gitu mungkin di kota-kota teu aya. Tapi di pinggiran-pinggiran kota di kampung-kampung. Di dieu ge di daerah Batu Jajar Selasa ninggal teh seueur ayanya. Nah laras ilegal nah kada aya izin wallahu alam teu terang. Tapi mun laras ilegal maka teu kenging. Sajabi dosa kusabab ngalanggar aturan atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taat anjeun ka Allah, taat anjeun ka Rasul sareng ka ulil amri. Taat ka ulil amri na perkara di dunia. Sapertos aturan lalu lintas, sapertos aturan anu berkaitan sareng tata cara dagang kada aya izin itu aya izin anu memang kada aya izin. Lamun teu izin maka teu taat kana aturan ieu tiasa nimbulkeun masalah. Kahiji kitu kadua lamun ilegal nyimpang atau napi ngalanggar undang-undang ge tiasa dipidana.
tiasa di penjara, mungkin minimal ke aya denda, mungkin minimal aya tindakan ti pamarentahnya ulah atuh nya. Liren upami memang eta laras-laras ilegal nya. Tapi sekali sim kuring teu terang nah eta teh ilegal atanapi henteu. Mungkin anu langkung terang anu ngartos dina masalah perundang-undangan perdagangan di negeri urangnya. Tapi upami laras ilegal maka cekap. Tiren pilari anu usaha nu sanes anu legal. Wallahu a'lam. Mangga deui. Alhamdulillah turun Ustaz kawarna aya WA ti ieu Ustaz tinengsih di dago ku bahasa Indonesia tapi saurna ngertos bahasa Sunda upami walarana. Assalamualaikum Ustaz, semoga Ustaz dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Izin bertanya Ustaz, hukumnya sholat berjamaah di musola samping rumah untuk seorang wanita atau istri dengan niat karena Allah ingin pahala 27 derajat sholat jamaah atau memakmurkan musola dan posisi suami di luar kota dan sudah dapat izin suami itu. Gimana itu? Boleh Ustadz? Lebih baik di musola atau sunnahnya di rumah saja? Karena susah berjamaah sama anak-anak mah. Suka susah dibangunkan apalagi kalau sholat subuh. Barakallahu fiik Nengsih di Dago, Bandung. Barakallahu fiik. Hukum asal istri sholat di masjid atanapi musola. Musola di urang kadang eta teh masjid, kadang sanes masjid. Upami hiji bangunan terus diwakafkeun ku pemilikna kanggo naon? Kanggo sholat berjamaah. Tapi teu ageng-ageng ting 5x5 kitu tah. Urang mah sok disebut musola. Teu dianggo jumaahan mah ke masjid ageng. Tapi itu harus diwakafkan milik masyarakat kanggo salat berjamaah. Maka eta masjid, tapi sanes masjid jami'. Masjid jami' masjid anu ditegakeun salat 5 waktu sareng Jumatan di dinya. Tapi mah kadang-kadang umpamana mungkin wae ngan ukur waktu-waktu tertentu. Aya adzan, aya ngaos speaker umpamana. Masjid tebih umpamana. Maka eta masjid. Maka hukumna sami sareng masjid nyaeta kadah tahiyat masjid upami sumping kadinya nya teu kenging dagang, teu kenging transaksi dina lebetna. Tapi lamun eta bangunan teh milik pribadi, tapi mah nggak dianggap sholat ku balarea, tapi itu diwakafkan. Namun eta hiji waktu diicalnya berarti atos tetiasa dianggap sholat. Atau napi dialih fungsikan, dirobih jadi umpamana warung. Atau napi kos-kosan. Maka eta sanes masjid, maka teu berlaku hukum kaum masjid. Tapi kenging sholat didinya. Tapi itu berlaku aturan kaum masjid. Ayat tahiyatul masjid, kenging transaksi jual beli sareng satrasna nya. Tayana istri langkung saya di masjid atau napi di bumi, kenging istri sholat di masjid. Kamu atas aya widi ti saha ti caroge. Nabi SAW netelakan la tamnau ima Allah masajid Allah. Anjan ulah ngalarang para istri upaya bade ka masjid Allah. Wa buyutuhunna khairul lahunna, tapi bumi aranjeuna langkung sae tibatan di masjid. Lamun hiji istri salat di bumina, langkung sae tibatan salatna di masjid. Namun istri eta angkat ka masjid, kenging teh 27 derajat kenging pahalana. Tapi wa buyutuhunna khairul lahun, bumi aranjeuna langkung sae kanggo aranjeuna, maksud langkung sae aksaruha ajra, langkung seueur pahalana. Maka langkung sae istri di bumina tapi kenging di masjid. Mungkin wae umpamana anjeunna lamun di masjid imamna teh sae bacaanana panjang-panjang. Langkung khusyuk, abdi membade di masjid subuh, mangga tenan naon. Nya, janten kenging istri salat di masjid atau napi di musola,
sajabi tengandung fitnah, tapi aya hiji hal anu ku simkuring disorot, sabab di bumi umpamana susah berjamaah sareng pala putra hese digugahkeun ta eta anu wajib gugahkeun. Upami teu gugah we gusur, paksa. Nalika salah sawias ulama di Saudi, seorang syekh di Taros, kengeng teh hiji ibu hiji bapa ngagusur putrana supados gugah salat subuh ku anjeunna diwalar. Cing eta budak teh alim, gugah subuh teh morongkol deui kengeng teh digusur. Diwalar lamun umpamana di kamar eta budak aya seuneu, bade ngaduruk eta budak tos kana kasurna, kumaha tindakan urang salaku sepuhna digugahkeun, gugah eta aya seuneu, halim tiris, nah ku urang diantep. Henteu sanes alim pasti ku urang digusur supados naon, supados teu kaduruk, digusur. Mending keneh ambek eta budak tibatan kaduruk. Gusur we ngarah salamet keluar ti kamar supaya teu kaduruk ku seuneu. Pasti kitu kan setiap orang tua tah bayangkeun seuneuna seuneu neraka. Namun ieu budak teu gugah subuh ka berjamaah di masjid di awal waktu sareng imam, maka ieu jalmi ieu budak bakal kakeunaan ku seuneu neraka. Ieu murangkali pamega tos dewasa. Aya nu kitu nu hese seueur nu hese kitu. Janten wajib kang orang tua na maksa eta murangkali supados gugah subuh ulah diantep tos sakali dua kali gugah tos haroream kacape-cape hate. Akhirna diantep ibuna we ka masjid, budakna diantep karep pas waktu duha na we nguniang hudang, dosa ibuna. Janten langkung utama ngagugah ka eta murangkali supaya gugah ka masjid keun we ku kulutus oge. Kan we amak-amakan oge tibatan kaduruk ke seuneu neraka. Ya wallahu a'lam bissawab. Cekap sakiheula nu kapihateun insyaallah urang tepang dina dinten Ahad anu bade dongkap. Subhanakallahum bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.